Halo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sahabat-sahabatku di mana Anda berada, mudah-mudahan kalian dikasih kesehatan dan Amin, amin. Jangan lupa tonton terus video kami Tim Bodoran Official. Jangan lupa juga subscribe-nya, jangan lupa juga like dan komennya. Oke. Dia mau balik. Nyaho ya, aduh. Sing urang ge. Aing mah dia mah tahun ke tahun yang cek aing mah telok balik, teu duit gitu. Ongkos nambah biaya na gede mang balik. Atuh lain gitu ta aing mah. Kalau dia masih iya teu nyangan teu. Ya lamang masih hidup di perantauan mah. Lain aing mah emang mah dia tak ngelahirkeun dia tak bener sipit gitu. Ih, hoolah kan keturunan. Turunan naon dia? Belanda mah. Belanda gitu. Aing dia mah Cina meureun ge. Di Belanda. Kewe lah jeung Cina ge aya meureun di panjangan ayo. Cina leuweung. Kalau ngeluncak. Atuh cicing dia mah beungeut doang kitu cak aing mah. Aing tapi teu keduung kitu mah dia tak. Aduh, cuma ge ganteng be anak mama. Ganteng di mana? Yo, aing mah cek mah aing ge ganteng sengajan kieu ge. Cek bikang aing jore, cek mah aing mah kasep. Urang ge sama cek mah urang ge ganteng, komodi cek awewe urang my baby my honey. Emang dia boga bikang. Wih, coba mang. Bikang mana? Jauh janda di ditu teh. Eta tah selingkuhan urang. Atuh teh bejanar ge ada bodong telaku. Yo, aing yo. Sengajan jore ge, sengaja cek bikang jore ge, cek mah aing mah kasep aing mah. Nya tah. Atuh lah. Ih, begitu kitu. Ih, dia mah teu percayain kan aing. Aing mah yang ke Jakarta dia aing nan pegawaian. Di lembur-lembur bae mah gati nan pegawaian. Oh, urang pusing. Oi, wait. Kemana dia? Biasa yo. Yang naon? Nyarna Dia mah plongo, nu aya ge gampang nu di tiangan. Hukum nyarna makanan di teangan ge. Terus kan dia bae ke dia. Jadi ngobrol Enak aja. di dina. Hari dia karena naon di dia. Aing biasa aing. Ngaran gawean ya. Nyari pegawai naon dia. Tukang molor dia nya. Wih, temang urang Ih, jauh-jauh di. Eta mah lain tukang molor, emang matana ge sipit ding eta mah. Sipit. Oh, odong Cina leuweung. Wih, Mana ieu melain Cina leuweung, cilung inu kieu mah. Dating. jauh mang urang waktu. Naon? Ceganteng kalem. Ganteng kalem. Kalem di mana, Ba? Mana, Ba? Bagusan bol kotok. Mah urang teh ganteng. Cek mah dia, cek mah aing menteu. Ih, kan beda emak. Ting bating. Ih, daripada cek aing daripada kumpulan teu jelas kieu mending lu aing yuk kemana teh yuk? Kemana? Ya. Yuk nyari nu ke ditu tuh. Ih, teh jelas mah. Aing mah zaman yang anu eueuh bae. Ih, pogo nu anu kudu teangan mah. Kemari Hasil ge. teh yeuna. Hasil jeung aing mah moal teh hasil. Yuk. Awas nyamun teh hasil. Ayo, yuk. Nya. orang nipu jelema beta. Kejadi gawe orang sugana jelema apesnya. Oh, Kumaha menurut dia? bener sih. Capek juga. Oh, capek enggak. Nah, kena aing mau nipu dia cicing bae nya. Soalnya ko aing pokoknya waktu anjeun laga mana taka ko aing dibilang ko aing soal ke bawah gitu. Mau kebayang ko aing pasti mana daek. Ko aing dibilang laga cik aing kieu ko aing nya. Siap bang, siap. Setuju orang ini hari gitu bang. Setuju nya. Setuju. Tapi dia cicing bae lah. Oh siap, tenang banget sama. Ih, Ngisi urusan orang berdua nya. Penting orang menahna. tenang Ais mantep lah. Iya. Oke, orang ke Tegal lagi. Yuk, yuk. Sudah kayak aja jelema lewat ya kan. Sudah nih, kurang baik. titah kurangnya. Pokoknya mah rencana yuk. Bagus jasa yuk pokoknya mah tenang wae dia. Geus ngilu wae dia pokoknya mah. Siap. Pokoknya mah tenang wae dia di jeung aing mah. Pokoknya mah geus dia mah cicing bae kemeh nya. Oh siap. Ngomong Tenang baik orang. ya. Jadi, terus nyambutan bae nya, eta deh nu bersih di. Tak cara kanan. Geus pokoknya mah ieu mah geus boga rencana urang nya. Pokoknya mah geus, pokoknya beak. Hah? Bener. Aku jelema sekali lain tah. Oh, bener. Cocok. Ih, tak kemana teh cek aing mah. Ngomong amat ting. Iya teh nyampe kemana ieu? Atuh kemana bae? Nyampe kemana? Ya ayo. Mana? Woi. Kemana ana dia? Biasa ya nyen eueuh. Hihi, ke dieu lah. Naon, Bung? Naon? Woi, Cair cair aing ke dia. naon heula yo. Mis pokoknya mah cair dia, moal kaduhung. Bener asli geus gerak ka dia. Awas nyamun cairnya. Ho, mis pokoknya mah gerak ka dia. Ayo ditayangkeun yo. Wih. Naon ieu?
Wah, ini naon? bayar pegawaian. Pegawai naon? Iya, doang aing kos kieu. Ih. Macul duit. Ih, daek Atau tuh. aing ge kebeneran nih sebenarnya kerjaan pegawai. Ya kan, udah gawe kan. Geus Atuh pegawai naon heula jeung. ngoret pokoknya mah tuh doang batur aing tuh ngoretnya. Ngoret. Boga sayeuna. Buka bos. Bosa. Bosna bager. Bos Bener, bener. aing mah telok ngolo, aing mah ka jelema aing mah telok ngolo. Aos dia lamun Bener, bener. lamun bohong da ku aing disangsangkeun ku aing Aing dia mah telok kana ngolo pokoknya bos aing mah tangkal cau bager. Aing geus kebeli sawah, kebeli imah. Aing pokoknya macul ibadah dia dari daek tuh aja. Ayo ya, baiknya. Siap aing siap. Tah, Terus aing rek magawe naonnya? tangis dia macul doang aing tah. Doang aing kos kieu nya. Agak gula aja. Gitu Tuh, doang. si separo doang batur aing Jama. gitu nya. aing ge bisa macul mah Oh, dong geus aing macul budak bae. kota Aing- bae. Nanti orang Aing- nyambutan be. Nyambutan bang supaya Sampai bersih. bersih. Berapa Tah tah pacul tah aing nya. ngabutan ya. Kemana? Kan itu lah yang mentu nek ada. Eta, de. Ya, yuk, mana? Dari itu orang nek ka ini lah orang mah nya. Ayo deh, geus pokoknya mah nya. Siapkeun kopi-kopi mah we. Kira aku jeung. Bersih pokoknya mah. Woi, bersih pokoknya mah nya sabutannya. Ayo di. Orang magawe daripada urang nyaran Oh. Kita sih mah aya ieu. Tapi sugan bae gede ya. Nah, pokoknya budak ketipu udah res pokoknya mah. Pokoknya mah mantap. Pokoknya mah budak ketipu kurang pokoknya mah guysnya. Pokoknya mah beak pokoknya budak. Iya dari si Marana iyo. Bos, rek nyokot serubuk. Pan kuang kita digawe. Heuh, nyokot serubuk lah bosnya. Ih, kumaha kuang dibere kebon teh pegawaian teh aing mah teu kaharti yo. Mau digaji kuang dari iyo. Rek nyokot Coba kontrol tak. Aduh, mau bener eta kebon. Kebon. Aduh. Kebon kuang dibiayaan jutaan yo, kalah marabur dari iyo. Dah kebon dah. Geus urang kabur bae urang kabur. Pokoknya mah urang geus nih jelema urang kabur. Oh, bener ya nama. Nek ke kota ge gati pan. Yes, hirup di lembur mah naon tah. Kayak yo. Kuaing yo si Koyo jeung si Ardi ka mana yo? Di kuaing di kitahan yo. Atuh lain, tadi orang lewat, dicelukan. Atuh lain pan kuaing geus dibere duit si Koyo eta jeung si Ardi kuaing tah ngetahan kebon aing yo. Adi bapak isaha. Ieu aing nu bogana ieu. Kumaha sih? Pan aing geus meuli tanah segelan geus diukur segelan naon ieu Atuh kuaing ieu. lain gitu tadi. Geus teu bisa si Koyo teh ka deui si Ardi. Burung orang ditipu hari kieu mah. Ditipu dari ama ditipu ieu kuaing si bayar ieu ka budak digawe enggeus ieu kuaing ieu. Bah, belum si kaya di Kira aku aing guru mamarahan bae ieu, ngamuk aing ieu. Atau ampura bos. Sok ulah gagabah ieu. Dasar goblok jelema eta mah urang ditipu. Atuh ditipu hari kieu. Teangkeun. Geus moal bener pokona mah urusan ieu. Atuh lain ya bos geus ieu. Aduh kumaha aja aing kuaing ieu aduh. Ulah dia ieu malah asuhan dia ieu. Makana ieu aduh nang belak aing ieu. Bener. Moal bener ieu modal aing geus gede ieu. Ulah. Boleh. Cabut langsung Iya kebon aing ieu. Moal bener ieu. Najis. Susulan moal bener. Sedak gede aing ieu duit ieu. Jebol bet ayo. Geus mending diangkeun ka jumalan. Aduh. Ieu ngacak-ngacak ieu. Jangan urusan moal bener ieu. Kumaha ieu si Kode ku aing geus diupahan geus beak naon ieu aing. Teu nyaho bener ka aing ka mata saya jelema ieu. Dibedil ku aing moal kebel ge ieu. Gagabah amat berurusan jeung aing ya. Jangan kabur, jangan. Moal bener teh urusan eta. Kalau di modal nanti aku aing ya. Lalieur. Geus laju nama ngopi di aing ya. Diis depan kopi aing ieu lah. Gara-gara si Kode ieu. Kopi lah ngopi. Jangan nah ieu kopi budak. Bade jeung di rokokan pan ge lah. Semua bener eta ku aing. Dia acak-acak ku aing kebon kita beres meta. Dasar ora ada geblek si Naon Koyo. sih dia mau pacul bae. Aing geus mau digawekeun ongkos tadi aing capek-capek geus ka ditu lah. Itu bener ya mah. Gila sial ieu mah. Kumaha ya? Daripada urang nyaran jelema di kependak bae mending urang minta bayaran bae Cocok karek kitu mah seru jeung aing. Ya urang geus tiangkeun bae lah. capek urang. Nya geus bersih tuh, geus bersih. Geus urang geus keje ditipu. Oh, Lamun kependak mah urang-urang balangkeun. balangkeun ieu mah. Tangkal cau. Oh, Ulah tangkal toge. capek aing. Ulah tangkal toge teu kuat. Ulah moal aing ge. Ieu ge dicabut malah beunang ku aing. Cabutan eta. Atuh, geus ayo geus ka ditu. Ayo ke ditu. Urang demo urang. Demo belah.
Ya. Kalah Bang. Wah, beneran aya bos na yo. Lain. Atuh, orang geus coba nyangan koyot nyangan arding geus kependak urang. Atuh koing duit nang gesibikeun kasih koyot meuli pupuk segala naon ge. Geus bos teh kitu. Geus teh marek naon, ja koing isi upahan. Lain keto bos, urang geus capek, coba geus capek geus ngoret. Dikasih koyot ka itu duitna. Weh, teu pendak. Enggak selalu pada gusur ka dia geus kebruskeun bae itu kapalong tuh. Nu bener bae bos. Aing geus biak segala naon. Urang mah jelema leuteuh. Aing ngejol embe tah hayang bawa kebon ge aing sebenarnya. Urang mah jelema ipis. Atuh saroba aing jelema ipis. Kumaha carana urang Geus meta pokona mah geus si Korea tah ka dieu. Lakukan di talian takal tangkil. Laju boga duit teh bos na. Duit di mana aing geus beak, duit aing.